FM Recording Studio Jakarta mempersembahkan Sahibul Hikayat dalam bahasa Sunda oleh Ki Balap dengan mengambil cerita Tukang Bakul. Bisa katemong pak anggota badannya terkecuali oleh suami itu hiji awewe patuh sieun ka Allah. Lamun teu salah simkuring menang ieu riwayat dina kitab Zuratun Nasihin. Ai salakina tukang bakul, terang kana bakul tukang boboko loa hihita anu aya tadi tadi geber-geber. Ai pamajikanana sobar tawakal ka Allah. Para hadirin. Ai tukang bakul dagangna ka pasar lamun geus meunang sakilo beas balik. Asal meunang sakilo beas mulih. Ditaros ku bojona, saur bojona kan. Naon sababna akang lamun geus meunang sakilo beas balik? Dijawab ku salakina, ieu basana Neng. Sok sieun teu kaboro salat berjamaah zuhur. Kahiji. Nomor kaduana akang teh nyaah ka Neng, Neng beusi lapar manten. Eta hiji lalaki ku patuh kana urusan ibadah. Lain sieun ka panerian waktu zuhur, sieun ka panerian berjamaah zuhur. Ai urang sok berjamaah lamun salat sok. Syukur we. Para sadere. Anu akhirna kumaha? Tiap dinten ngan kitu we eta si jalmi teh. Asal menang sakilo beas mulih sebab sieun teu kaboro salat berjamaah zuhur. Barang dina hiji waktu para saderek ieu si jalma teh tukang bakul, tukang boboko can meunang beas. Aturan geus balik can bisa balik ku sebab can meunang be. Pamajikanana aturan geus dahar can dahar. Salakina aturan geus balik can balik. Eta pamajikanana apa daekeun ceurik awong-awongan atawa nanyakeun ka tatangana salaki kuring di mana ayana henteu. Kulantaran sobar tawakal ka Allah. Asup we ka kamar sadere. Aneprok di kamar bari ngadoa ka Allah Gusti. Muga nyalametkeun kacaroge abdi.
nyelemetkeun kacaroge api. Gusti muga masihan kasobaran kacaroge abdi. Aturan tos mulih, acan tiasa mulih. Ngadua ka Allah hiji istri anu sobar tawakal. Panai urang manya sok sekaopan telat seutik nyebunya. Hawana teh ameh we kacaroge. Kaula tatangga gamani sokna nanyakeun. Ya, mang, temangi bapana barudak. Keur naon kitu geus beurang jecan mulih. Ari salakina dulur anu aya di pasar lantaran can meunang beas. Ceurik teh ngadua ka Allah. Gusti muga masihan kagiatan kacaroge abdi. Gusti muga masihan kasobaran. Aturan abdi pas mulih. Ayeuna teu acan tiasa mulih. Kapaksa eta si tukang bobokoh teh salat berjamaah zuhur di masjid nu aya di pasar. Barang beres netepan para sadere. Sobar we tukang bobokoh tawakal ka Allah. Teu kacaritakeun si tukang bobokoh, kacaritakeun pamajikanana nu geulis nu aya di imah. Aya romongan pamuda-pamuda. Ceuk romongan pamuda-pamuda barudak eta nu boga imah teh geulis. Ngan teu bisa nemongkeun pamenteuna lamun lain kasalakina. Ayeuna aya kasempetan salakina eueuh balik. Beuteungna lapareun. Urang bawakeun kadaharan, mau tidak mau jelema lapar moal teu kaluar, temong kageulisanana. Pikiran pemuda ieu. Bener cocok cenah Pak. Kuring ge hayang nyaho kana kageulisan eta awewe. Maleser kadaharan eta barudak pemuda teh anu maraha. Eta kadaharan teh dibawa ku pamuda nu karaset ka imah nu geulis. Barang dongkap ka bumina eta barudak pamuda nyangakeun uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nemalan di jero we, sadiri. Sugan ka temong henteu. Punten we cenah nu kasep pamuda-pamuda aya naon dongkap ka bumi teteh teh aya naon. Jawab pamuda-pamuda nyangakeun oleh-oleh hatur lumayan. Suami teteh teh aya mulih. Bilih can barang dahar mangga ka tuangan nyangakeun teh. Kumaha eta nu geulis? Diperhitungkeun. Sanajan beuteung aing lapar, aing kaluar tanpa izin teu jadi salaki dituntut aing ku Allah. Dosana tanpa izin ti salah. Jeung aing cacahan jeung nu lain mahram suraseuri kumaha hukumna? Ah, lapar mah lapar we ceuk nu geulis teu sanggup. Lemalan we di jero ngirim surat kaluar. Nukasep pamuda katampik kudua panangan ngan ceu sanes nampik canak deui we kadaharan. Sanaos akangna teu mulih ge patuangan mecekak sama sakali. Marulih deui we barudak pamuda teu nyokuk salamar-salamar acak. Sumawona kana anggaotana eta nu mulih. Eta awewe tanpa izin ti salaki teu wani keluar. Ai urang sok kitu ibu sadayana. Derak-derak-derak we urang menye. Heeh, ibu ngaku kabehan di Bogor ge kitu. Tanpa izin luar-luar-luar bae. Ieu mah henteu. Laju salakina ge bener ai itu mah secara urang.
Pantas deing, pamajikan sok tara menta izin, urang nage sok neor. Pamajikan mangap-ngapan, urang magaple sapeupeuting. Terkadang ngoloyor ka bioskop. Bener gitu? Iya mah tukang bakul pamajikanana ke rumah gelis katama sopar bener lalakina oge. Kulantaran hayang benang beas kapaksa ieu si tukang boboko ngider. Mawa tanggungan anu sakitu gede napa loa boboko nyiru cecempe buat macem. Ngaracak we si panona turun sedih. Sambil manehna sedih inget we kana maca solawat. Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar wa tir yafil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammad sabihil ahyan adatani amilahi wa ibtoli gareot gareot teteh lamun tes nyana eta salawat mutar tinggalikeun bandungkeun bandungan Allahumma sholli ala Watir yafil agyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Muhtar wa alihi al-Afan wa ashabil agyar adatani amilahi wa ibdoli kulantaran kesang luut leet panas si tukang bakul tengarur sanapun tangkal korma ngearbe baca solawat sedih hayang gera balik kemana ingi derpa ay barang nyilu sebelah wetang aya gedong tujuh tingkat ay nuboga imah gelis lengok. Kita nyogidigna menigidig ringit. Kita nyolengkahna lengkah perak tepat nak menising kertit. Cet ngobong temah metak di soledad putu di jali ketuma. Gelis. Gedongna menikujuh tingkat. Kadenge suara tukang boboko manggil babuna bibi suara saha ieu raos-raos teuing duka teuing cenah nen bibi mah teu gaduh reureungeun geura bibi kupingkeun ieu nyar we si tukang boboko tepah ya Allah bibi itu geuning tuh jalmina mana nen tuh keur ngiuhan. Oh leres tukang boboko. Bibi panggil cing neng rek balanja itu. Panggil ku si babu. Mang, kudiu. Mang, kudiu. Alhamdulillah. Cek tukang boboko aya dua liter. Sagala rupa ge air rajin mah aya we. Gareot tanggungan di bawah pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Calik mama. Sanes ibu nurek balanja mah neng cenah aya nu geulis di kamar ayana. Urang laporan heula nya mah mangga cenah ibu. Neng kula. Tukang bakul tos aya di payun mangga bade balanja mah. Alesan teu nu geulis.
Pokna teh bibi bejakeun ka tukang bakul neng teu damang. Ai meser mah bade. Wayahna we ka tukang bakul teraskeun we kalepet tanggungan canak itu bi. Kalayor si babu teh. Mama kula. Punten we neng teu pati damang, ai balanya mah bade. Piwarang teras we kalepet tanggungan di canak mah. Masya Allah. Cek tukang bakul punya dagang kajero imah bibi. Alah wayahna we mamang kudu nulung kanu butuh, narang kanu susah. Wayahna we. Aduh, cilaka ieu. Ai teu daek, hayang geura balik ya, hayang geura meunang beas. Ah, baboleh buat geus lah. Punten, porosak beudi bawa kajero. Tanggungan. Datang ka jero gedong tukang bakul ngahuleng we. Ye kunaon aing jadi master di jero imah ye. Asa ngimpi. Mama, tunggu di sini ya. Iya, Bu. Laporan deui si babu kanu geulis neng mangga tos aya dilepet ayeuna mah. Alesan deui bae. Mama, neng damang teu damangna teh wales. Nyangkin repot tetiasa mapah-mapah aja. Wayah nawae ka tukang bakul bibi teraskeun ka kamar. Masya Allah. Balik deui si babu mah. Mama, neng tetiasa mapah. Nya bisa jalan cek malayu. Tiwarang teras wae ka kamar mama. Masya Allah. Kamar mana bi? Kada gelo punya dagang ka kamar. Mungkin tanggungan kaluar-luar segala. Waduh. Wayahna we mama. Aduh, ai teu daek, ai moal meunang beas. Ah, paboleh buat geus. Punten, porosa beka kamar. Eta datang ka kamar bingung tukang bakul asa ngimpi asa ngalinur kunon jadi ai ngider ka hareupeun tempat tidur. Mangawe tanggungan ngapegege hareupeun ranjang geura pikiran. Eta nu geulis barang nejo tukang babobo geus ka kamar luncat nubruk panto cetrek wencikeun panto. Si horeng nu geulis bogoheun tukang bakul teu eueuh. Numetak urang oge wayahna, numetak dina pangajian awewe jeung lalaki nu lain mahram sok dipisah. Beusi teu eueuh model kitu. Alah Pak Ustad, pan abdi mah budak tarawan keneh ngahiji ge jeung aki-aki nu geus kolot sapira kuna. Heueuh, ai maneh mah nu parawan moal gogoh ka aki-aki beuting mah aki-aki meletet bae ka maneh kitu. Anu nyaho. Bener ya banya. Ieu ge tukang bakul teu eueuh si horeng nu geulis bogoh. Bogoh. Ai pokna teh nu geulis mamang banjar karang panglayungan anyar pinangi. Di mana kawit dayeuh maneh tempat ngancik panyicingan mamang? Tungkul wae tukang bakul. Nemalan ti beulah kulon. Oh, ti paling kulon tos lami mamang icalan. Ti ngongorah. Amek meureun. Sugan ngareret ka nu geulis najis tungkul wae. Mamang, hampura we nengnya. Ai ieu bobokoh sabaraha hartos mamang? Alah 100 neng, 200 we nya mah. Alhamdulillah. Cek tukang bakul ngegemol aing balik ieu. Titah 100 mah kerek mayar 2. Ieu loa sabar duit mamang? 200 neng, alah 400 we nya. Alhamdulillah. Kipas si kita. Sabaraha mama? Alah palingnya 25 nen, 50 nya mang. Alhamdulillah. Sadayana dileuwihan bae. Cek nu geulis ayeuna mah kieu mamang, neng balanya moal tanggung satanggungan bae kabeh sabaraha ye.
Mun cara duit ayeuna mah paling 5 ribuan, Neng. Alah, 10 ribu we nya mah. Alhamdulillah. Mangga nyangakeun sing awet diangona geulis, mamang nampi artosna. Cek nu geulis moal wae ka dibayar, Neng rek nanya heula, mamang lamun geus dibayar nek terus ka mana, Mang? Ye, cek tukang bakur nek bali. Hay kitu. Cet nu geulis mang saya bobo heula we sakedap mah. Tukang bakul teu eueuh, tetep we ngajawab, mamang mah tara hees di beurang, Neng. Mamang mah sok keliling we cenah ngider. Tara tunuh mamang mah tara. Alah si mamang mah kos budak leutik. Teu daek sare ge sare-sarekeun we cenah mamang. Ye, teu tukang bakul ai molotot bae kumaha heesna. Tetunuh mamang mah henteu. Alah si mamang mah meni teu ngarti cik nu geulis. Terus terang we mamang neng rek blak-blakan mah. Blak-blakan naon cik tukang bakul? Ieu mamang neng teh saleresna. Hoyong bobo sasarengan jeung mamang di dieu. Hayang bobo sasarengan mah kumaha ieu mah hiji lalaki nu iman mah. Barang adenge kecap nu kitu eta awewe hayang sare babarengan kumaha si tukang bakul lalaki nu iman kawa ngucur cipanon ceuri basana geulis mamang mah sarapet bumi jeung langit naha anjeun teu syukur kana kanimatan ti Allah dibere kagelisan sakitu geulis gedong sakieu mentereng kalah kaneh wani ngarempak larangan Allah Gusti geulis mamang mah teu sanggup sampai paek mamang betul. Alah mamang paek mah kumaha engke? Daek we ke tukang bakul mamang teu sanggup ngarempak larangan Gusti. Suka keneh paek mamang lillahi taala. Mamang paek mah kumaha engke? Daek we ke tukang bakul teu kersa. Hiji lalaki nu iman. Anu akhirna eta nu geulis ngagoda terus-terusan ka eta lalaki. Ana bereset sataranjang mabuleungkeukeun. Bereset sataranjang. Kumaha ieu si lalaki peureum? Peureum. Si tukang bakul. Mun urang ngabeun ka eta. Peureum. Sieun ka Allah. Mun urang ngabeun ka tukang bakul mah beureum sieun ka Allah dulu. Mamang daek kitu lillahi taala sampai mati tidak mau tetep pinter nu geulis ceuk nu geulis lamun mamang mungkan neng nek dicilakakeun ku neng pikiran tukang bakul sot cilakakeun gelut wani aing nyilakakeun kumaha. Mamang lamun embung ka Neng, Neng rek jejeritan cek nu geulis. Tatangga Neng mah teu dararatang. Aya naon, aya naon. Ku Neng rek dibejakeun, mamang beleguk ngider atuh ka kamar. Ayo. Wah. Wah, bahaya teh. Babak belur geus aing ieu. Tatanggana moal ngarti eueuh di dituna dagang ka kamar. Wah, berabe. Ya wewe pinter ya wewe. Neng. Pan mamang mah di piwarangku neng ka kamar sumuhun. Piwarangku neng. Ngan lamun mamang ngalaksanakeun kana kahayong neng salamet lamun mung tenyokeun ieu. Tatangga mah teu rabeh. Aya naon ku neng geus dibejakeun eueuh ti dituna beleukeun ieu jelema asup ka kamar ieu. Hayo. Waduh berabe geus. Cilaka cek tukang bakul geulis cek tukang bakul ulah wae ka jejeritan insyaallah mamang sanggup ngan hoyong siram heula piraku mamang kesang luut leet kudu sare jeung geulis oh jadi mamang hoyong mani heula neng oh teu nanaon da aya kamar mani aya geura bubuka pake celana buntung kaos buntung diasupkeun ka kamar cetrek dikunci bibi besi lolos kunci
Tukang bakul lain hayang mani, para sederet ngejerit, maratan langit muntang kalau lain hayang mani neangan jalan. Kumu ngarumpak larangan, kijero hayang kalu, kitu lalaki nu iman mai ti urang malain ti luar hayang kajero. Wah, anak pamajikan mah ditinggalkeun. Bener gitu bener. Kasebelasan setan nyerobot. Tukang bakul mah ku sebab kasebelasan iman Islam na kuat ti jero hayang kalu. Urang mah lolobana ti luar hayang kaja. Wah, berabe. Pala saderek ke ayah jalan kapal sadi bongkar ye. Mencara ini mah internet. Bongkar. Hanya bisa kena tingkat anu kadua. Dina tingkat anu kadua sama sekali ke ayah lawang. Wunci cabik. Kapal sama nehna gagarayangan kena tingkat anu katilu. Nu katilu tingkat sama sekali ke ayah lawang. Naik deui kana tingkat nu kaopat. Barang datang na tingkat nu kaopat aya janela nu melongo kaya pantun melongo. Langsung kana tingkat nu kalima sampai ka tingkat nu kartu tetep aya lawang. Ngan aya lobang angin terang kana lobang angin. Erang-erang. Ia erang-erang teh agung pak, gede, besar cek Melayu. Diuji ku tukang bakul lamun aing asup kana lubang angin bisa asup. Ngan iragana kahanak masya Allah, mual kurang ti 250 meter. Kurma eta imah luhur, 7 tingkat, katambah jurang kabelah kita. Batu ke ayah naun-naun. Diperhitungkan ku tukang bakul acak-acakan awak aing. Kumaha perhitungan kasebelasan iman Islam daripada aing hees jeung nu geulis tanpa pertikahan suka keneh karak-karak iman lillah taala. Kasebelasan iman Islam ulah suka keneh rada daripada hees jeung nu geulis tanpa pertikahan kitu nu iman. Gelis ampura gusti muga ngampura dosa nu ageung jeung nu alit tega dulur ngaragadkeun maneh gusti muga nangtayungan muga netepkeun kana iman Islam abdi lol soloyong kolema kokolemaran tukang baku ragad dina era utusan ti Allah malaikat langsung. Allah utus malaikat. Malaikat sangat tukang bakul. Manusia nu iman Allah urusan Allah. Namun manusia nu iman ka Allah itu bukan urusan Allah. Kolemar, kolemar. Model dihapit ku malaikat, iragat model aya gagalaunan pan model. Kolemar, kolemar, sakumaha kahanap datang deh kos manukun tep, celek we kana batu. Persis manukun, sugan ngajolong jong, sugan rieun sama sakali. Alhamdulillah gusti, gusti makawasa. Tragrag sakitu luhurna gusti nyalametkeun, alhamdulillah abis salamet. Nu geulis. Teiman anjeun aing kitu mah ka Allah geulis-geulis. Ke tukang bakul arokaya aing salamet ngan tanggungan tingaleun. Waduh, rabe. Tanggungan. Si oreng nu geulis nangis wajeng babu. Bibi ka mana ieu si mama? Duka teuing neng. Coba dipilari terus sama sekali itu ayah. Ayah ditempot dekana janela. Ya Allah bibi itu gening tuh. Ya anak bis ayah. Mamang tersangka si mamang ayah di anak mang. Hiji lalaki anu bener-bener iman ke Allah. Jalan mana mamang? Nemalan tukang bakul ti anak kana erang-erang
bingung karena erang erang. Neng, kakuping nih cenah karena erang erang. Bingung pipi mah. Mamang campura neng dunya akhir. Si orang ini mamang mah hiji lalaki anu bener-bener iman ka Allah. Mamang, ait sekersa mah bobo jeung neng teu naon-naon ceuk-ceuk nu geulis. Da neng mah ngajak oge lain sabenerna keur nyoba kana kakiatan iman mang terhadap Allah. Teu naon-naon teu kersa mah mamang ngan ieu tanggungan bawa yeuh. Nemalan tukang bakul neng jariah wae mangawe ikhlas mamang pake sadayana neng jariah wae ngengkrik wae manehna balik daripada menang duit kalah katanggungan di jariah jariah jeung ikhlas mamang. Sebab mama ngaran-ngaran asup maka kamar bete sanggup neng siang dikerem duit ngengkrik weh coba pun model urang ge gitu duit nu aya minangkana isup pageto ah dibawa ka ketua masjid ye kebangunan pak mangawe ge daripada kukuring dibalik rumah balik ke mesmu sokin pake cepenopen sokin pake gaple mung wing es jariah ke pegisrah. Bener gitu bener. Oh, jariah mae daripada kuring ka kamar deui mesin dikerem deui. Oh, kuring jariah mae kana duit daripada kuring dibawa di meduka ka mana bae ieu duit bakal datang. Bener gitu. Tapi di jariah kan mah geus puruh nya. Nyangsang. Leres kitu nya, Pak. Tukang bakul tanggungan tinggaleun, baju tinggaleun beas teh saleter-leteran. Bucur we, Cipanon inget ka bojone ngahariring sapanjang jalan, emut kanu gelis, kieu ngahariringna. Dana tiwa kodilna kikal batri ajmala, fagola puadipil hawaki mulila. Kitu bahasa Arabna. Ai sulana ieu sulakeun ulah duh neng geuning teu nyana gelisir bulan purnama jadi buah ati anami deudeuh ka bina-bina mun teu emut kana kodar tirantos anak teh sasar. Aduh, neng, masih kasobar emut ke nasib jengkodar. Gitu ya, tukang bakul. Jenteng, ayah nunga godak nulewit gelis. Ya inget deh, kak mana si kucrit mah diimah. Tukang godak gitu. Dana tila kodil neki kalbatri ajmala. Fagolat puadipil hawakimu golilah. Duh neng geuning teu nyana gelisir bulan purnama jadi buah ati alami deudeuh ka bina-bina mun teu emut kana kodar tinangkos anak teh sasar. Aduh neng masing kasobar emut ke nasib jengkodar. Nah pantainya pak daripada lagu awi ngaramat mengenai tekekut urang ge lamun memek sare ngawihan mana budak di tempat tidur ngeunaheun eta. Barang dongkap ka bumi hampir waktu maghrib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta nu geulis di anjing candahar beuteung kosong. Sugan jamerut bapa. Eta mah nu geulis. Keur mah geulis meunang dangdos alangah elenge, Pak. Bari pupun tayangan kacaroge. Dedeh teuing ukang, neng hampura dunya akhirat bilih aya kalepatan.
Gusti sudah harsa poe etah moro salaki mentak di kabitang. Damang kan, alhamdulillah. Tos tuang neng ke acan. Lapar meureun. Lapar itu, teu lapar itu kan. Sedeng we cenah kitu. Kusobar, tapi lamun urang kaum ibu di urang wah kulak panto joget geus. Euyuh, modar ku aing. Eta mah nu geulis, ih kusobar. Ditahan we amarah teh kalah ka ngabebe nyokeun. Kang, hai tanggungan kamana? Cek tukang bakul neng, ulah loba omong. Hai urusan tanggungan mah kumaha engke we? Tos salat maghrib rame lalakon tanggungan mah. Oh, jadi rame kang, pabeulit geus teh tanggungan mah. Engke we dibejakeun ku akang tos salat maghrib. Ayo ah, sakedap deui ge urang geus salat ya. Cek nu geulis kan salat oge sok sieun teu husu. Ai di dapur teu ngebul mah. Nya cek salakina kumaha atuh teu aya olahkeuneun geulis. Kieu cenah Kang. Sanaos teu aya olahkeuneun ge urang ngejoan we cenah nya. Cek salakina neng keusik eta mah jeung batu. Sumuhun da ieu mah keur lalagaan ieu Kang mamasakan. Atuh moal empuk-empuk 3 taun ge. Kumana empukna sawios kang da ngengejoan heueuh atuh neng dituruban ku bobok oh, meuli asa jiga nya nyang upah ngebul beseeng nya bener we cek salakina reureug urang salat yeu terus netepan maghrib berjamaah jeung salat salakina barang beres berjamaah eta salat tatangana pareum lampu. Neng, bibi paruh melampu nyuhunkan sana gelis. Katingalina si Neng maolah kene. Sumuhun bibi mangawe nyanak nyalira. Datu dikonci, abdi mah kapamang nuju wirida. Punten we atuh Neng, manga bibi. Gerete dibukakan panto. Barang dibukakan panto, lulus si bibi teu bisa leumah. Sangu panas ngagulak dina asupan ieu dihandap bari sakumaha kasur pan ngaburiale sangu teh jeung daging meunang ngeureut pan insan surullah hayan surukum dauhan Allah lamun sia nulungan kana agama aing pasti aing nulungan ka Allah kadahangan ti surga dipaekeun kana asupan. Kurang modelna lamun bener nulungan kana agama Allah ieu masjid tepi ka anget karena Allah ikhlas. Allah teu bingungan rek ngadatangkeun rizki duka di mana bae. Wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Rizki nu teu disangka-sangka bakal didatangkeun ka jelema anu bener-bener nguruskeun kana agama Allah. Atuh si bibi meni bogoakan we ya Allah ya Rabbi. Ai boga milih ka bibi meni teu noel-noel. Ieu beas bodas amat leng ti mana balajana neng. Wah, cek salakina bereng cek ieu si bibi. Neng, nyinirin nama kita tu si bibi. Sabalikna bodas ieu teh. Neng si make ngengejoan ye. Aduh, isin amat ieu si bibi nyiniran. Bibi, ulah loba omong ti kolong balajana. Aduh, neng, dahnya, aduh, ya daging gelede doi gelis. Ngurut tanana, wah, batu mah salah cik salah kira ya, waduh. Bi, wakku, dagingna hese. Ulah-ulah riwah-riwah, bibi. Neng, neng, beke. Atuh nu geulis jeung salah kieu siling sedekeun we Kang. Hayu teh angkeut tumbu. Hayu ka ditu ah. Akang mah izin alah neng mah komo Kang. Neng sih ngengejoan. Izin ye. Aya neng mah moal izin, akang nu izin mah. Neng teh kawajiban akang. Jika ditu teh angkeun ku neng, neng mah moal izin gogoreng we akang teu naon-naon. Senang akang digogoreng. Bijakeun akang keur teu maju usaha beku kitu batu jadi kejo terus ya Allah hayu kitu.
anu gelis kokoronangan manehanna bari ngucur cipanuh bibi ulah diopenan rumaos ning majalmi teu gaduh bibi kumaha atuh da teu gaduh nanaon neng ya Allah ya engal daging aradeung teuing emeh bibi piraku aya daging bibi kadieu gelis barang dongkap leres kadaangan ti surga ku Allah dibaheuk sebab berkeluargana bener-bener patuh nu geulis lulus ujianana kajen teuing beuteung kosong aya nu mere kadaharan teu wani tanpa izin ti salah tidak berani keluar tanpa izin dari suami salah kira kitu deui lulumpatan mudah-mudahan sebab sieun tinggalin sholat berjamaah doh kitu batur mah di Mekah kena pikaina gitu jam 10 geus lalumpatan ka masjid 2 jam deung hayu urang mah ibadah ka Allah geus poe waktu resan anu dipake nek kumaha meunang pitulung atuh ti Allah ibadah ka Allah waktu resan anu dipake geus kadéhé beduk kalah ka ngopi dulu kumaha engke we salat zuhur mah resan ngopi aya nu ka pasar heula hayu aya nu dahar heula geus nepi kana jam 2 lain buru ka masjid ngarokok heula kumaha engke we salat zuhur mah resan ngarokok beres ngarokok aya keneh bae yeuh heula setengah tilu kakara Allahu Akbar restana waktu dipake ibadah Allah batur mah jam 12 waktu dohor jam 10 geus datang eta ngaranna cinta teu beda urang ka kabogoh kabogoh mesen di cililitan atawa di lapang banteng jam 12 ai bener cinta mah jam 11 urang geus nongkrong di lapang banteng tapi lamun janji kabogoh nu dipake ka cinta jam 12 urang datang jam 3 bener moal laksana moal neuh ibadah ka Allah hayang meunang pitulung unggal poe restan waktu dipake mana bisa rek meunang bener ya banyak lagi sholatna ge make kaos kutang we Allahu Akbar sarua jeung ngajak tinyu ka Allah eta pasar teu wani make kaos kutang ai ibadah ka Allah make kaos kutang lagi salat ge garama-garama teu puguh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin walikumulikum waalaikumsalam ibadah garama-garama meunang pitulung ka Allah moal dagang garama-garama meunang duit moal nyemah ka tatangga garama-garama mangis dahar moal moal assalamualaikum waalaikumsalam ye mamang nyabahnya nek bayana we mamang dina seueuh cai ge moal mangis ya lamun nyabah hayang meunang dahar kudu kumaha cingcing nya kok kana waktu memeh asa kejo urang geus datang cocok ngobrol pika sedihin morengkel urang dikhawatirin mau tidak mau moga imah ngayakin persiapan saya ayah sebab iya jelema memeh asar sangu geus nampura bae kira-kira na mangis dahar moa kurang oge lamun hayang meunang pitulung jalo simkuring ngebejaan lamun subuh jam 4:30 4:30 urang kudu geus datang memeh waktu kudu geus datang dengan pika sedihin urang hubungan kawa si benger ku cai mata kadanan bari cerik menta diampura ka Allah Gusti mentari dianu seueuh Gusti abdi anjing cerik ngetengkang kuntu serangan lak-lakan uga si untungna gede pasihan nu halal anu mangpaat Gusti dagangan abdi uga sing dipake ka resep pusadayana dulur abdi umat Islam osok menta itu osok anak abdi muka sing sarole hatena tipeuting leungas leungis sangkan urang meunang pitulung ti Allah kitu atuh bener ge Pak tah di Mekah mah kitu eta ge nu geulis mun cara sakola lulus ujianan laju salakina ge bener deui aya nu geulis ngajak bo
bobo suka keneh ngaragragen mah. Tuh, lulus ujian. Pamajikanana teu dahareusa poe salah kitu mah naon-naon daek masyaan. Henteu. Sabar wae tawakal ka Allah. Kadaangan ti surga ku Allah dibaekeun kana aseu. Tah dulur-dulur sadaya. Anu kuat teguh kaimanan ka Allah nu Maha Kawasa teh kitu Allah anu bari sanang kayuna. Tah urang oge bapa simkuring ngaduakeun ka masyarakat anu aya di lingkungan RT 13 RW 04 kalurahan Galur. Mudah-mudahan cita-cita nalaksana di Masjid Nurul Islam mudah-mudahan banjiran ku sedekah jariah ku para saderek alit maupun ageung sangkan mudah-mudahan laksana masjid urang tiasa katingal pak saena insyaallah di alam pembangunan mudah-mudahan tah dulur sadaya hayang angges ieu Masjid Nurul Islam hayang bener hayang hayang getol kana salatna hayang. Lamun kusim kuring dibere jampen adarae. Wayahna panjang seutik menyepenya. Daek nurutan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma maksakeun rasakitu we jampen. Akakeun. Sampai di mana ya, Pak? Dah mudah-mudahan geus disimkuring sakieu bae mudah-mudahan jadi pamatri oge di mana pala saderek perlu nupingkeun setel bae radio ka Agustina pala saderek insyaallah ku bapa amang ku dilaga simkuring meureun pasti disetel di dari pamancar Agustina. Tah eta jampe ulah poho-poho sakitu we di simkuring lamun hayang angeus masih dulu sama sakeun robbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa billahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.